jalmi muminu sajati hirupna ten terugi amal ibadah ditampi ku Allah nu maha suci ciri mumin anu bagja dina hadis tos bertela aya genepna jumlahna insyaallah urang bisa kahiji khusus salatna bener ruku jeung syaratna tumaninah na tempatna madep raga jeung hatena kadua mukmin mulia ngantunkeun anu percuma laku lampah jeung carita dijaga sareng diriksa katilu mukmin nu ngarti tara koret dina rizki ngatur hartana taliti zakat sodakoh geus pasti ari anu kaopatna apik ngajaga syahwatna gogodanu pangberatna pikeun sadayana jalma ari anu kalimana tara ingkarna janjina hirupna tara sulaya kana amanat ngajaga kagenep mukmin mulia miarakana salatna salat sunat jeung parduna janten nikmatna hirupna saha jalmi anu bisa ngalakona nu genepna surga firdausna tempatna pasti langgeng salamina